Hari Qaidul Iman, 50 keyakinan, kanyahokeun sing nyaan, mun ngaku jalma beriman. Nu 20 sifatna, wajib aya di Allahna. 20 numuhalna, nu jadi lalawanana. Sifat nu jaidna hiji, jumlah 41. Hak Allah nu maha suci, terasna ditambah deui. 42 wajib di Rasul, 43 mohal di Rasul. Nu jaizna hiji hungkul, jumlah 89. Jadi 41, tambah 89 berarti jumlah 50 pasti, baik sebutan hiji-hiji. Wujud kidam bako mukhalafatun lil hawadisi, kiamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat iradat. Ilmu hayat sama basor kalam qadiran muridan, aliman hayan samian basiran mutakaliman. Ayah belanggeng beda jeng sakabeh nu sifatna, hiji dina pada melanana. Kawasa kersa uninga Allah nu hirupna, ngadangu ningali sasauran bukti kawasana. Adam hudus fana, mu masalah lil hawadisi. Ihtiyaj ta'adud ajwa karoha, jahal maut somam umyun bukmun kaunuhu ajijan. Som akma abkam, eweh anyar huksak sarupa rejeng nu anyar. Butuh kana tempat jeng butuh kanu ngayaken. Bing bilangan datna sifatna sareng damelna, apus kapaksa budu mau torek lolongna. Pire bukti Allah anu apus anu kapaksa, anu bodoh mau torek lolong
khairana wanang di Allah na midamal barang nu mungkin taya anu wajib midamal barang nu mungkin sidik amanah tabligh fatona percaya ngadugi kendrejeng pinter bohong cidera jeng nyumput kentur bodona wenang di rasulna sifat manusia biasa kaya tuang angkat kulem saja bakna.